biasa, Brukprak, TPRI, Jawa Barat. Wilujeng nyakseni sareng lingkung seni SMP Pasundan Hiji, Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha dararamang sadayana? Patepang deui sareng simkuring saparakacat di lingkung seni SMP Pasundan Hiji Bandung. Dina acara anu maneh nyaeta Brukprak Wilujeng nyakseni. Istilah bahasa Sunda Brukprak, ngandung arti terbuka. Brukprak, Puguh tujuanana Brukprak, kaharti masalahna. Brukprak, Tetep aya aturan Brukprak, mi butuh kejujuran. Brukprak, Teu bisa sambarangan Brukprak, gumantung kapentingan. Brukprak dina dialog sangkan membuat masalah. Jujur masih asah asih-asih sangkan membuat masalah. Rakyat jeung pemerintah Mahagulan, coba. Kang Yudi Mohon Ibu Leni, naon cenah tema dinten ayeuna teh Kang Yudi? eta ya aplikasi Peduli Lindungi teh ya Bu. Ah, Eta kudu rame aplikasi itu semohon. Peduli Lindungi ya. Parantos kagungan? Parantos, Parantosnya. parantos divaksin. Gitu. Brukprak, Hartina transparansi, Brukprak, cirina demokrasi, Brukprak, sajalan reformasi. urang tetep ngahiji. Ku jalan Bruk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Saudara Kang Budi. Tegap. Ponakan deui mohon. Biasana kan Kang Budi mohon ya. Atuh pamirsa tangtos sateri tetos dibuka ku rarayanti LS Paswan JS SMP Pasundan Hiji Bandung tangtosna ieu teh pimpinan Bapak Nana Mulyana SPD MSI salaku Kepsek SMP Pasundan Hiji Bandung. Nuju manco. Manco. Assalamualaikum pada kumaha mang. Aturan Bapak. Mohon. Sareng reng-rengan guru-guru. Aduh reng-rengan tehnya atuh engke oge ulu biung atunya interaktifnya dina dangat ayeuna. Sapertos biasa pamirsa kumaha daramang mugi wae dina ginanjar Allah Subhanahu wa taala nya. Ayeuna mah nya ka mana-mana teh kedah nyandak gadget. Tah eta. Kumargi ayeuna mah bade lebet ka tinit. Aya Bade ka dia tinit. Nah nya. Ditinit. Mohon upami ta candi tinit. Eta teh tiasa lebet. Mohon ya. Mohon. Aya sisiniran heula. Aya nya. Rinci kerincang. Kang Dadang meser beas padan wangi. Nah, sidik pisan. Laras. Hayu urang ngalatih diri ku aplikasi Peduli Lindungi. Iya Kang Dadang meser beas pandan wangi, tangtosna tos ngagaduhan aplikasi Peduli Lindungi. Aya. Sok komode aya nama saurna di pasar tradisional di Kota Bandung teh aya anu kantos uji coba. Saurna aya 2 anu tos uji coba. Tapi urang ulam heula atuhnya sapertos biasa. Narasumber dina danget ayeuna ya. Anu munggaran ieu Kadis Perindak Provinsi Jawa. Anu dipihormat Bapak Dr. Andes Haji M Arifin Sujayana MM di haturan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. Mangga di aturan Bapak. Manggalinggi. Upami mohon ka Bapak mangke urang bare naros teh nya. Teh kada naros pasar mana wae ieu teh anu kedaya aplikasi Peduli Lindungi teh nya. Tah anu kadua ieu Kadis Kominfo
Provinsi Jawa Barat anu dipihormat Bapak Setiaji ST MSI. Bro, Morasun. Abres, diaturan Bapak. Linggi Sumangga Cali. Salajengna pamirsa, ieu aya pengamat kebijakan publik anu dipihormat Bapak Yayan SE MSI PhD. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Morasun. Rampes, beneran, Pak. Narasumber tos siap. Datang tos nanya, orang baris gitunya ieu teh. Kumaha ngalatih diri ku ngagunakeun aplikasi Peduli Lindungi teh nya. Tapi satacana abi bade cari kelanya izinnya. Angga. Wow, sakit tuh cakap. Pas. Pas itunya. Pas. Atuh tangtosna gitu pamiasa saat acan orang teh baris kawangkong sareng para narasumber anu kredibel di nadangat ayeuna, orang baris tinggal heula tayangan. Yuk. Aplikasi Peduli Lindungi kini menjadi alat pertama untuk menyeleksi orang-orang yang bisa masuk ke tempat-tempat umum seperti pusat perbelanjaan atau mal. Melalui scan barcode, aplikasi Peduli Lindungi akan menyeleksi tiap orang yang hendak masuk ke dalam pusat perbelanjaan atau mal. Scan barcode ini akan memunculkan beberapa warna dan status. Warna hijau memiliki arti pengunjung diperbolehkan masuk. Sementara warna kuning, petugas akan melakukan verifikasi ulang, sedangkan warna merah menandakan pengunjung sama sekali dilarang masuk. Scan barcode ini juga berfungsi untuk mengetahui jumlah pengunjung yang memasuki kawasan tersebut. Lantas, seberapa efektif aplikasi tersebut bisa mencegah kerumunan di tempat umum? Berikut kita simak pembahasannya dalam obrolan khas Sunda Brukbrak TVRI Jawa Barat. Area-area mana wae anu kedah katanya terus oge kedah wajib scan barcode teh. Ya. Jadi penerapan Peduli Lindungi ini tidak langsung ya. Dilakukan secara bertahap. Mengikuti juga PPKM level dari masing-masing wilayah. Nah, pertama kali sebenarnya Peduli Lindungi itu diberlakukan di transportasi seperti bandara, terus kemudian kereta api dan pelabuhan. Nah, kemudian menerapkan kembali juga di mall, pasar modern ya. Nah, setelah uji coba sukses, baru masuk ke wilayah yang lain. Seperti misalnya tadi ada pasar tradisional, terus kemudian sekolah, termasuk juga tempat ibadah, dan lain sebagainya. Jantan tadi sahur Pak Kadiskom Info, Pak Setiaji, bahwa penerapan aplikasi Peduli Lindungi ini memang tidak sekaligus. Jawa Barat waktu itu khususnya Kota Bandung teh kalebet yang menjadi percontohan. Untuk tahap pertama yaitu adalah untuk mall. Mall oge eta mung 3 harita teh. Itu sabulan kapangker lah Di Jawa Barat teh. di Jawa Barat. Tapi karena kemudian minat masyarakat pun juga ingin segera ya mungkin keselami teuing nya pandemi, ditambah juga para pengusaha mall yang tergabung di APPBI, mereka punya komitmen bahwa penerapan prokes termasuk Peduli Lindungi ini dimonitor oge ku teman-teman di asosiasi. Janten pami aya si mall nanu henteu ngalaksanakeun, asosiasi nanu
nyusulan keanggotana. Nah, matakna itu berjalan bagus. Kemudian yang kedua, selain mall, aya oge departemen store. Nah, eta benten kan gitu. Anu contohna nu ngecalan acuk, nu karaditu tah. Eta ge aya, janten dilakukan. Kemudian kafe, restoran, itu juga memakai aplikasi Peduli Lindungi. Nah, kemudian setelah itu di sektor industri dan perdagangan adalah industri, Pak. Industri. Ayeuna di Jawa Barat teh aya 7.700-an lah industri. Itu tersebar hampir di semua kabupaten kota. Sadayana oge ayeuna mah ngangge aplikasi Peduli Lindungi. Tapi upami henteu ngangge eta, si industri teh kedah scan barcode. Kumaha numutkeun Bapak? Upami ayeuna nya urang ningali ti ngawitan pandemi nya panginten sababaraha warsih kapengker, sababaraha tahun kapengker aya sababaraha hiji fungsi anu panginten urang teh kedah di titenan. Naon eta anu disebatkeun aplikasi pelindung diri teh? Kahiji upami orang ningali dina aplikasina, terus dina fungsina nyaeta pamibasa legegna mah disebatna teh early warning system lah. Janten early warning system nyaeta bage kangge keamanan aktivitas ekonomi sareng lingkungan anu aya dina sabudeureun eta hiji jalmi. Upami hiji jalmi teh anjeunna apakah sehat atau napi henteu. Nah anu ayeuna mah sapertosan nembe diangge teh nyaeta ngutamikeun status jalmi eta teh tos divaksin atau napi henteu. Nah eta ayeuna nembe eta lah upami ayeuna ningalinya. Jangan upami sapertosan teh minimal anjeunna tos divaksin eta teh hejo nya kemungkinanana anjeunna kenging naon atunya ari bahasa Sundana tertular teh alah hilap deui abdi teh aya teh bahasa ketepaan. Jadi ulah nepakeun ujung ulah ditepakeun ka batur. Jadi kudu kumaha upami eta makan aya ngan ya upami kapungkur mah disebutna sing jauh ka Palembang cenahnya ari balik mau kerupuk cenah kan gitu. Panyikeun teh ulah deket-deket ka dieu. Nah panginten dina terminologi eta sapertosa aplikasi pelindung diri teh sapertos kitu. Janten kangge ngalindungi diri urang nyalira sareng oge kangge lingkungan orang sabudeureunana. Nah terus anu kaduana memang anu ayeuna janten masalah teh sistemna teh nembe vaksin tetapi teu acan fully online. Contohna naon tah sapertos abdi kamari atos di naon teh di tesnya, di tes misalkan oh abdi teh ternyata negatif. Nah informasi eta teh telebat ka dinya. Janten upami statusna misalkan isuk jaganing pageto abdi kenging positif, biasa wae urang teh lebetnya. Tapi ku jalaran informasi teu update, anu kawitna abdi teh statusna teh hejo, janten beureum tah eta teu acan gitu kan. Janten masih kene status vaksin. Anu katiluna nya eta perkawis literasi SOP. Nah kadang-kadang kan upami ayeuna hiji jalmi teu acan divaksin, teras teh ayeuna di lingkungan ekonomi atau napi di mall, di pasar, di mana wae anjeun ayeuna statusna beureum tah eta bade dikumahakeun oh moal tiasa lebet ngaran bangsa urang teh atuh ngaranna oge nya manis keulan maneh ulah asup rek naon ngajak gelut jeung urang nah gitu kan. Tapi kumaha ieu upami ka pasar tradisional kan saura ieu tos aya uji coba. Nah di pasar sederhana beuki legek atau kumaha? Nah ari jeung urang Bandung mah da jalma ngarti mun ayeuna cicing di Garut jeung Jawara misalkan naon ieu teh urusanana rek ngabedog jeung buing nah gitu. Rada hese nya Pak. Rada hese eta ayeuna. Nah panginten nu diutamikeunana nya eta sapertos tadi diuningakeun ku Pak Arifin perkawis sosialisasi sareng literasi masyarakat. Anu kedah dihangkeutkeun pisan. Kedah dihangkeutkeun unggal dinten, unggal wengi, kedah we gitu kan. Janten upami ayeuna masyarakat boh di kota atau napi di pilemburan, janten sistem ieu teh uninga. Janten upami ka mana-mana teh ayeuna maneh kudu mawa ieu aya pelindung diri, ieu mangpaatna naon? Mangpaatna jang maneh jeung sabudeureun maneh gitu kan. Tapi Pak numutkeun Bapak ieu upami tos aya Peduli Lindungi ieu teh tiasa neken angka ka konfirmasi atarapi nu penting mah abi tos divaksin tiasa lebet ka mana-mana atarapi kumaha Pak numutkeun Bapak? Upami ningali ayeuna dina fungsi pelindung diri mah ayeuna kangge mengendalikan mobilitas. Jadi mengendalikan mobilitas anu kinten-kintenna pami jalmi ayeuna anu tos divaksin, ari nu tos divaksin mah namina ge gaduh antibodinya liranya. Janten upami anjeunna teh
ayeuna teh ilubiung icikibung dina pakumpulan misalkan di mall dina naon upami dina nyandakna katepaan virusna teh nya teu parah teuing janten henteu nepakeun ka baturna oge sa pertos jalmi anu teu divaksin. Nah janten tidinya piasa mengendalikan naon teh mobilisasi oge meningkatkeun ayeuna nepaan ka batur. Nah sareng oge upami ayeuna sapertosna teh urang tiasa ngendalikeun mobilitas kitu berarti naon aktivitas ekonomi bakal langkung rame Ya, kamana-mana urang teu hariwang kan anu utamina mah ayeuna mah kunaon ayeuna teh aya naon teh aya kebijakan PSBB lah PPKM dugi ka sabaraha level nanya aya level sabaraha hiji gitu kan kawas jiga naon teh kurupuknya gitu kan iya mah beuki rame Kang Cace nya nya kurupuknya ka Palembangnya nya abi teh ka mana-mana ieu teh sok mah dia upami ngobrol jeung Pak Arifin gitu nya eta lada teh lada kan gitu level kan gitu level hiji level 4 dugi ka iraha ieu level teh nya Kang Cace urang baris rehat heula nya mangga Kang Cace. Hatur nuhun pemirsa masih kene ngabadungan brukbrak masih kene ngangkat jejerna melatih diri dengan aplikasi Peduli Lindungi. Tangtosna anu baris ulu biung kitunya interaktif di brukbrak. Mangga telepon ka 540 genep-genep 77. Mangga telepon ka 540 genep-genep 77 ngeunaan melatih diri dengan aplikasi Peduli Lindungi. Tah, orang sapa heula pamirsa ieu. Assalamualaikum, sampurasun. Waalaikumsalam. On, sarang saha di mana? Dengan Adipati di Bandung. Adipati, meni sayanya. Aduh, Adipati Dokan. Hapunten. Oh, di Bandung. Mangga, Patarosana. Mohon Kang Iko, abdi bade naros. Kalau misalnya Peduli Lindungi itu tuh sekarang udah bisa kayak e-commerce lain. Itu kan kemarin-kemarin saya sempat dengar tuh isunya katanya mau jadi alat transaksi pembayaran, apakah itu benar atau enggak? Kalau misalnya jadi alat transaksi pembayaran itu gimana ininya? Oke, terima kasih Kang Iko. Iya, batur nuhun. Kang Adipati Setiaji di Bandung. Mohon. Iya nyambung oge ti pasar kitunya upami tadi tos dijaga ku palastik kitunya teras oge ngirangan waktosna mobilitas oge interaksi. Nah, tah upami pembayaran tah ieu teh aya rencana tapi henteu aplikasi Peduli Lindungi ieu teh tiasa janten alat pembayaran. Tas oge abi bade baris naros oge yen salian ti aplikasi Peduli Lindungi gitunya upami pan ieu memori handphone teh install deui nya memorina pinuh gitu. Nah, ieu teh aya aplikasi anu sanes tos aya isana mah X lah atanapi oge atanapi ieu teh aya gawe bareng sareng aplikasi anu sanes atanapi kumaha. Ya, oke. Ya, terima kasih tadi Adipati ya menanyakan terhadap bisa kak sih menggunakan aplikasi yang lain satu hal. Terus kedua, apakah ini juga nanti digunakan untuk transaksi pembayaran? Nah, yang pertama dulu, jadi pemerintah melalui Kemenkes saat ini memang ingin memperluas penggunaan Peduli Lindungi. Memperluas itu artinya bukan hanya bagi pemilik handphone, terus kemudian memiliki handphone terbatas tadi ya. Memorinya terbatas, kemudian satu lagi yang tidak punya handphone seperti apa. Nah, sebentar lagi mereka akan launching, Kemenkes minggu ini rencananya, dengan 11 aplikasi. Yang tadi disebut ada e-commerce ya, mulai dari Gojek, Grab, terus ada e-commerce dan lain sebagainya ya. Nah, kenapa dilakukan seperti itu? Ya tadi, supaya tidak perlu lagi install aplikasi yang lain, tetapi fungsinya tetap untuk salah satunya screening ya. Jadi pada waktu check-in menggunakan aplikasi lain, kemudian tetap muncul statusnya apakah sudah vaksin atau ternyata teridentifikasi positif. Nah, itu gunanya untuk memperluas supaya seluruhnya bisa ter-screening dengan baik ya. Nah, kemudian ada satu fungsi lain sebenarnya di dalam Peduli Lindungi. Selain untuk men-screening,
terus juga membatasi orang yang masuk. Satu lagi adalah fungsi tracing. Nah, tracing itu artinya kalau kita masuk pada waktu itu negatif, kemudian 5 hari ke depan positif, kita bisa tahu sarang siapa gitu ya. Mungkin Pak Arifin dengan siapa pada waktu itu masuk ke dalam venue. Nah, dengan adanya itu kita langsung bisa blok. Kemudian kita bisa langsung cepat untuk mengetahui siapa kontak eratnya. Nah, kemudian yang isu berikutnya terkait dengan alat pembayaran, sebenarnya ini nantinya akan digunakan untuk wisatawan mancanegara. Jadi wisatawan mancanegara yang datang ke Indonesia juga menggunakan Peduli Lindungi. Jadi mereka bisa membayar untuk e-visa, terus kemudian asuransi. Jadi yang masuk ke Indonesia itu harus bayar asuransi dulu gitu ya, untuk memastikan nanti kalau jika terkena COVID. Bade nyapa lagi aya penelpon salajengna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Herlan kumaha Mang? Saya alhamdulillah Kang Iko. Mangga paterosan Pak Herlan. Badai itu Mas, kita tilu narasumber, diantaranya kan untuk mempercepat vaksinasi, pemerintah itu mendatangkan pelayanan di objek wisata, pusat perbelanjaan, olahraga, juga transportasi dan lain sebagainya. Yang dipertanyakan adalah bagaimana umpamakan warga Bandung Barat pergi ke kota Bandung untuk berwisata atau ke Kabupaten Bandung. Apakah bisa divaksinasi? Apa persyaratannya? Yang kedua, kan sekarang dari 34 provinsi sedang berlangsung Pekan Olahraga Nasional. Warga DKI dan daerah lain. Pak Herlan? Wah, diteuleum Pak Herlan. Sinyalna. Kayak Pak Herlan mangga patrosan anu kadua katilu kaopat mangga dicobian deui nya ka 540 genep-genep 77. Anu munggaran we heula ieu teh kumaha mempercepat vaksinasi kan aya vaksin wisata vaksin, terus oge aya anu sanesna. Janten di Jawa Barat kan gaduh Satgas penanganan COVID-19. Salah sawiosna di Satgas eta aya divisi vaksin, Pak. Nah, di program kerjanya divisi vaksin ieu teh sesuai arahan ti Pak Gubernur Pak Ridwan Kamil, Desember ayeuna kedah 37 juta penduduk Jawa Barat tervaksin. Eta teh 75%-an tina jumlah penduduk di Jawa Barat kan gitu. Nah, bagaimana kemudian untuk mencapai itu? Ta ayeuna mah aya gebiar vaksin. Janten di semua kabupaten kota di Jawa Barat ini dilakukan gebiar vaksin. Aya nu namina sentra, aya oge nu vaksinasi massal. Nah, untuk sentra ini ada beberapa di kabupaten kota, hampir di semua kabupaten kota itu bilih aya jalmi gitu, anu di kabupaten ieu lebet ke kabupaten eta kan gitu, ABC gitu, eta teh tiasa divaksin di sentra vaksin. Nah, ku Pak Gubernur ayeuna setiap OPD termasuk khususnya di abdi di industri dan perdagangan itu pun juga melakukan vaksin itu. Contoh pami jalmi lebet ka mana ka mall teu acan divaksin. Eta teh aya sentra vaksinna. Janten tiasa divaksin. Jadi memang tos kapayuna ieu tos aya integrasi antara Indonesia terus oge sareng negara-negara anu sanes sok komode kan ayeuna Indonesia tos tiasa lebet oge kitu nya aya sabaraha waktos deui kitu nya ieu teh WNA nu baris wisata gitu atari pakanci gitu ka Indonesia nya. Pak Yayan, ieu teh yen upami tos aya Peduli Lindungi kieu teh kan tangtosna tadi tos Iko carioskeun yen sanes jingsieunan tapi ieu teh ngerangan kahariawangan tapi yen tangtos saya tiasa ekonomi nguniang deui hatanapi henteu kitu paean kitu nya janten atarapi tiasa ningkat deui atanapi teu kumargi kan seueur pisan masyarakat mah meuni hoyong lah ai online teh sok teu percanten saurna tapi upami numutkeun Pak Arifin online ayeuna nuju naik gitu nya tapi kumaha upami tos engke diberlakukeunna Peduli Lindungi nu bener-bener tegas teh ulah diwaleun heula nya Pak sapertos biasa. Urang penasaran weh ka pamiasa. Kang Cacen tos siapnya? Pamirsa ulah kemana-mana tetap di Brukbrak. Bruk
Aturun pemirsa masih ngabadungan bruk-brak anu masih ngangkat jejar belati diri dengan aplikasi Peduli Lindungi. Payayan kumaha ieu teh yen kaya tos aya Peduli Lindungi, ekonomi tiasa nguniang deui atarpi henteu. Atarpi oge masyarakat haroream lah keluar cenah. Da kudu scan nit tiasa lebet gitu. Tos scan beureum geuningannya. Tos scan koneng. Kumaha tah Pak? Mohon. Itu gampil-gampil sesahnya ngawalarna gitu kan. Tapi kieu panginten, ayeuna urang nyukcruk heula tahun kamari nya kumaha ayeuna dampak mobilitas terhadap atanapi ningali karena aktivitas ekonomi terus karena pertumbuhan ekonomi pangintennya. Nah, upami ayeuna ningali seseueurna khususnya masyarakat Jawa Barat kirang langkung nya 50% 60% eta di naon teh dihangkeutkeun tina mobilitas domestik. Tah upami ayeuna ningali kan kondisi Jawa Baratnya pertumbuhan ekonomina tos saya tos dugikeun ka 6% segala rupi, tapi seseueurna teh dirojong ku perdagangan internasional. Ekspor. Mohon kan seseueurna kan ekspor Jawa Barat atuh pangtopna atunya asa Indonesia atuh nu sanes mah film ari nu ieu mah cengkat gitu kan. Jadi masih keneh kiat gitu kan. Nah, upami ayeuna ningali dina perekonomian domestik, memang domestik di Jawa Barat teh caket sareng pisan mobilitas. Jadi upami ayeuna mobilitasna ditahan, maka produktivitas masyarakat henteu tiasa kenging artos, teu tiasa dagang, teu tiasa milarian artos, teu tiasa nanaon lah segala rupi gitu kan ya. Nah, aya salah sawios anu pamibahasa gayana mah trade off-nya di dieu. Upami ayeuna urang bade ngendalikeun mobilitas balukarna karena dampak ekonomi. Upami sapertosa ayeuna bade naikeun mobilitas oge engke sami oge karena pandemi. Janten kan aya dua trade off eta. Nah, upami ayeuna aya pengendalian Peduli Lindungi aplikasi ieu sapertos ku abdi diunikeun sate acana ieu teh sapertos early warning system. Nah, urang ayeuna bade ningali ti mana heula, tapi upami sapertosna sistemna sae, maka urang tiasa ngawitan lewat mobilitas. Jadi lewat mobilitas teh sapertos tadi urang ayeuna daerah ieu mah Harejo, daerah ieu mah Karoneng, daerah ieu mah Bareureum. Nah, urang tiasa ngaalokasikeun distribusi aktivitas ekonomi di anu wilayah-wilayah anu tos rejo. Salarasna ieu sosialisasi anu pangsaena ka masyarakat teh kedah kumaha? Upami tadi kan ekonomi aman, tos ada naik, tapi kan ika pelosok-pelosok gitu nya ieu teh Peduli Lindungi teh kumaha? Salarasna terus oge pangsaena kumaha sosialisasina nya upami di daerah perkotaan mah tos uninga early warning system kitu nya janten tos katinggal ieu nu daruratna palebah dieu pada ditu upami anu pelosok kumaha ieu kedah sosialisasina tah Pak. Tah memang upami ayeuna ningali dina kontur Jawa Barat nya terus deui ningali kondisi sapertos proses vaksinasi di daerah memang rada repot eta teh nya upami telepat mah. Jadi sawios urang ayeuna teh caket sareng Jakarta, caket sareng Bandung, Bio Farma aya di Bandung gitu kan. Gitu. Ayeuna ningali syariat mah gitu kan ya. Tetapi distribusina teh sagampil eta. Utamina ngawangun keyakinan masyarakat anjeunna pados divaksin we heula eta. Nah, kadang-kadang eta teh informasi literasi kanggo divaksin oge rieut eta teh gitu kan. Aya anu cenah divaksin mah bisa aya kitu, katewak hoax gitu kan. Aya deui mangga cenah ngiringan. Janten literasi teh kedah diuningakeunana nya eta aya dua hal, dua perkawis lah. Kahiji perkawis literasi periogina vaksin, yen vaksin teh utami kanggo dilakukeun ku masyarakat. Anu kadua naon? Nu kadua nya eta literasi sapertos anu tadi literasi digital. Literasi digital teh nya eta kumaha carana? Masyarakat sareng pamarentah utamina kedah teras-terasan nu ngalinten lah meureunannya. Ayeuna literasi vaksinasi, literasi ieu, anti hoax ieu. Janten literasina anu kedah diangkeutkeun yen aya dua pentingna vaksin terus oge sacara digital teh nya. Mohon literasi digital nah eta. Aturan payayan. Pak Arifin, ieu kumaha harapan ka payuna ku ayeuna aplikasi Peduli Lindungi kumaha cara ngalatih diri tangtosa ieu teh kumargi ayeuna tos waktu sampora terus oge tos di panungtung gitu. Kumaha harapada? Mohon, janten tadi teh literasi atau napi sosialisasi lah ke masyarakat kan gitu. Itu yang memang perlu kita lebih tingkatkan, Kang Yayan. Nah, bagianana memang di mana di Pakadiskom Info untuk tadi literasi secara digital kan gitu. Dan itulah yang kemudian kita khususnya di sisi ekonomi perdagangan dan industri kita pun juga melakukan itu. Jadi
sapertos tadi aya naon teh informasi di TVRI double masker kan gitunya. Tah panginten engke mah tambihan di TVRI teh vaksin kan gitu. Naon we ngajak vaksin atau napi kumaha kan gitu. Itu adalah bentuk-bentuk yang memang dilakukan oleh Pak Gubernur. Jadi Pak Gubernur dinu IG-na anu gaduh pengikut sakitu juta kan gitu. Itu teh aya sok enggal gera divaksin, mangga vaksinna ka dieu. Jadi kita tetap memfokuskan untuk sekarang ini adalah vaksinasi. Tapi kumaha carana upami teu aya handphone gitu, upami kan aya nama lebet kamu teh kedah screening kumaha Pak? Ya, jadi salah satu saya lupa juga menyampaikan tadi. Ada metode lain ya bagi mereka yang tidak punya handphone. Justru kebalik. Jadi nanti petugas security-nya yang akan mengecek nik. Nanti bisa dilihat oh ternyata yang bersangkutan sudah vaksin atau tadi ya terkena COVID. Jadi dibalik, justru petugas yang aktif untuk mengecek secara langsung. Itu sudah ada sebenarnya sistemnya. Ini juga diberlakukan di industri termasuk juga di sekolah. Siap. Tambahan. Ieu mah kanggo informasi. Janten tinu hasil evaluasi di mall di pusat perbelanjaan yang menggunakan aplikasi Peduli Lindungi itu 88%. Kan? Wah, berarti ya disiplinnya tos luar biasa. Jawa Barat mah alhamdulillah lah insya Allah. Dan tentu aya sanksi-sanksi aku margi tos aya 88% ya. Hatur nuhun Pak Arifin, Pak Setiaji oge payan hatur nuhun para tasumpi dahat ayeuna dina brubrak anu ngangkat jejer melatih diri dengan aplikasi Peduli Lindungi. Tangtosna pamarentah moal nyingsieunan malah nyerangan kahariwangan urang kitunya meh teu kapapar COVID-19. Tangtosna ti aplikasi Peduli Lindungi ieu tangtosna urang tiasa ka mana-mana ku tangtosna urang tiasa kedah vaksin heula. Mung sakitu brubrak dina dangat ayeuna Sim Kuring Frederico sareng saparkaca hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga Kang Cacek. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gitu cenanya Kang Yudi. Ayeuna mah kamana-mana ge kita nganggo barcode-nya. Siap-siap kuota. Tah, siap-siap. Cacana koe gejednanya. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka, puguh tujuanana kaharti masalahna tetep aya aturan teu bisa sambarangan teu bisa sambarangan guman